ari kalimahna mung saketiknya suur kene sholawat munjiat nariyah seueur kene sholawat nuraniyah ciptaan seluruh para kutub-kutubul aulia, para wali, para nabi, para rasul. Pendek Dumawi terkenal junjunan teh mukjizatna langkung 30 mukjizat di antara seluruh para nabi, para rasul. Kaya iwali paduka anu mulia Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpin sadayana para nabi, para rasul anu paling seueur mukjizat dipaparin ku Gusti Allah Azza wa Jalla. Sapalihna aya mukjizat dipika hoyong, dipika resep, dipika cinta. Aya bahasa kieu mukjizat junjunan. Ziyadatus sawab ma'akillatil amal. Naon maksudna? Ziyadatus sawab ma'akillatil amal. Ai ganjaran melimpah-limpah. Ari amalna samenel cek bahasa Sunda mah. Naon aya? Serius. Aya anu langkung samenel tidatan samenel bahasa saehel. Terus aya bahasa Sunda saehel. Taya mukjizat junjunan anu paling terkenal, ganjaran melimpah-limpah, tapi amalna samenel. Seperti salawat Jibril tekedah nalarnya, tekedah talarnya sekali nguping ke katalar. Masya Allah, tabarakallah, spesialis kamu mukjizat paduka anu mulia, pemimpin sadana nabi, sadana rasul, seluruh alam, junjunan alam, baginda anu mulia Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Junjunan memang junjunan ya protes ke Gusti Allah, memohon ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bakatku dede, bakatku nyaa ka umat nangis. Nyarios kieu protes teh. Ya Allah, ja'alta ummati aksar a'maron wa aqallaha a'malan. Ya Allah, umat abdi teh para nenek umurna teh paling panjang pengeresa sepuh urang Mama Cibabat pengeresa Mama Eyan sabaraha pengeresa teh pang pendeknya pang suurna kitanya dari jametan ke aya nu gaduh yuswa sakitu. Masya Allah. Tapi ayah ayeuna jalmi di lanjamtang ayah kene terus 100 tahun yuswana masih kene cerdas nyariosna kahoyongna cerdas kene, alhamdulillah. Tah sabda junjunan ya Allah, umat abdi mah para lenek yuswana teh itu amalna parendek deh teu saparosna baheula 400 tahun ibadah keras-kerasan. Ari umat abdi mah duh Gusti nyuhunkeun sing dibaparin umur nu paranjang bari barokah. Sapertos ieu tipayunnya tahun sabaraha dinya nyarioskeun salawat sajalan sanajan salat Jibril bari pendek samisaran ganjarana 160.000 kali bunga haji. Imut kene sadayana perasaan imut tahun sabaraha eta teh? Apa kamari?
itu sepuh hari mah sepoda usiana terus aki-aki jantan sehilang kantos nyarios kieu ti payun janten eta shalawat teh sami sareng 160.000 kali munggah haji. Di dia aya nu 100 tahun kali ke Mekah di At-Taqwa atuh 1000 atuh tapi ku sholawat bakal kengeng ibadah haji 160.000 kali mengahaji. Masya Allah, tabarakallah. Ari amalna pendek. Sallallahu ala Muhammad. Sama di keresak di pimpin tadinya pendek. Tekedah nalar heula orang karaoke langsung biasa. Tapi ganjaranana sami sareng 160.000 kali mengahaji. Aya anu naroskeun pengarasa puntennya. Aya anu tapi dijawab tina kitab naon eta aya bahasa 160.000 kali mengahaji. Manawi telepan punten dina kitab Qaulul Badi karangan Imam Al-Hafidh Al-Muhaddis Asy-Syakhawi waktos junjunan haji wada di piwaran perang perantos ibadah haji atau kasalat qulubul qaum sadayana ngaralamun aduh tos perang tos bunga haji menuju beres melontar Aqobah piwaran perang. Masya Allah jungjuna siap bae mung sapalina karabos pengernya terus ibadah haji capek leuleus lemas ngaralamun heula tapi sumping telah disumping malaikat Jibril alaihi salam junjunan nyanakeun salam di Gusti Allah azza wa jalla duarang nyawa nyampaikeun ieu kasalira bidauna man shalla alaika ahadun marratan wahidatan kutibat sholatuhu bi arba'i mi'ati guzzati. Masya Allah kullu ghazwatin bi arba'ati mi'ati hijjatin saur malaikat Jibril alaihi salam itunya didawuhkeun dina kitab Imam Asy-Syakhawi junjunan saur Gusti Allah teu ngaralamun da capek atuh tos ibadah haji karaos pintennya capek napi warang perang tong macios miwarang perang teh dah saur Gusti Allah barang siapa membaca sholawat sajalan ditulis sholawatna ku Gusti Allah sami sareng 400 kali perang guzat jamak tina al-ghazi ghazi guzat 400 kali perang setiap perangna sami sareng 400 kali munggah tuh tacan gak jawab naroskeun teh sampai ayeuna we manawi aya jalina kitu saurna riwayat ti Imam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karramallahu wajhah mantu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu hadir waktu sarita janten 400 perang kali 400 kali munggah haji 400 kali 400 sama dengan 160.000 munggah haji. Aduh alangkah bagja alangkah mulia alangkah bengharna umat junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu
daringah sadayana mangga nyangakeun singka pernah kami di akhir di yaumul akhirnya ganjaran sholawat bari saketik tapi ganjaranna melimpah-limpah diijabah ku Gusti Allah. Kahiji pa'atahu di mana junjunan nyuhunkeun amat abdi sing palanjang umurna eta umur 100 aya mau ngahaji teh pan satahun sakali umrah tiasa dinten tapi mau ngahaji mah setahun sekali berarti lamun 160.000 kali mau ngaji yuswana nambahan jadi 160.000 tahun. Masya Allah. Wah, untung orang sadaya janten umat junjunan anu mulia bersyukur seseepan tiap detik tiap waktu ku ayana orang dijantankan umat junjunan pemimpin seluruh para nabi para rasul seluruh alam rahmatan lil nikmat seluruh alam yang sababna Kangjeng Rasulullah. Pantes orang tiap detik bersyukur ke Gusti Allah sareng kajungjunan pantes bisi aya bahasa jungjunan kieu ma'rufun la yushkaru jalma bakal kontan di dunia keneh siksaanana bahayana kahiji al-bagyu jalma anu jahat di dunia keneh bakal kontan memeh di akhirat. Kadua jalma anu ukukul walidainnya nyeri ka ibu karama teu sae ka ibu karama teu sopan ka ibu karama teu santun ka ibu karama teu nyenangkeun ibu rama kontan di dunia keneh bakal dongkap siksana ta'jilu li sahibiha al-uqubatu bakal kontan siksana kajalminu arawon ka ibu karama ka sepuh ka aki ka nini. Bahkan saur hadis layak balu moal ditarima ibadahna jelema anu awon ka ibu karama. Na'udzubillah. Kitu jantan namihan yuswa teh kinten-kinten sabaraha detik kita shalawat pangrasa sallallahu ala Muhammad namihan yuswa blang teh 160.000 tahun yuswa kali lamun 2 kali lamun 3 kali lamun 4 kali beunghar Gusti Allah tuh Masya Allah tabarakallah. Masya Allah tabarakallah. Bangka Gus junjunan memohon nyuhunkeun dipanjangkeun umurna dipanjangkeun amalna bari sakedik amalna tapi ganjaranna melimpah-limpah. Pak Tohu dipaparin ku Gusti Allah Lailatul Qadar. Sabaraha Lailatul Qadar? Aku syahrin. Itu Quran sanes. Dipaparin ku Gusti Allah langsung diijabah. Koptah keur hidup jeung keur laka wali ummatika. Ibadah sawengi kadang-kadang sajam teu kantos sawenginya kabujeng nunutan. Masalah ilaha illallah sareng-sareng. Eta sami sareng ibadah 80 tahun. Ibadah sawengi Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Itu raras ayat dina Quran jadi lepat ayatnya saksi sadayana bahwa Gusti Allah maparin pahala sawengi kan umat akhir zaman mah tapi ganjaranana langkung 80 tahun ku umat tipayun. Ia diijabah kahoyongna Kangjeng Rasulullah. Tah saparina ieu shalawat Jibril anu pangpayuna diayatkeun di dunia ku Allah. Pangpayuna
pangpendekna tapi melimpah ganjaranna moal aya tungtungna, umurna ge moal aya tungtungna. Masya Allah tabarakallah. Allahan kantun syukurana ulah lire tiap detik, tiap dinten, tiap wengi, tiap bulan syukur ka Gusti Allah. Nuhunkeun. Bahkan tiap dinten tiap wengi aya Gusti Allah maparin tuhfah dina hiji kitab. Tuhfah kanggo junjunan sareng kanggo umatna. Naon ari tuhfah? Terang tuhfah bahasa Arab tuhfah naon pangasa? Apal? Pasal nang tuang apalnya. Apal Malang mah kieu, apal mana deui kana saha teh. Amisna teh bentennya padahal taningna saminya, pahitnya, tapi apalna benten. Kerasa Gusti Allahnya. Tuhfah di dieu maksudna hadiyatun azimatun fakhiratun saminatun, hiji hadiah di Gusti Allah anu kalintang agungna, anu kalintang berhargana, anu kalintang mulyana, kanggo saha disiapkeun ku Gusti Allah kanggo sok pimadhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jalma anu sok muji Kangjeng Rasulullah. Pun bapak rasanya dipayun imut keneh we naon apa teh ari tos wiridan tos hadiah tos naon wae sok ngaos kieu Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa ya imut keneh kumaha tosna Gusti Nabi Muhammad eta manusia segala manusia. Perintah Gusti Nabi cara berlian, batu urung di antara batu lian. Ka Gusti Nabi tayanu mafadaan. Sekumah tarai kantun tiap ngariungan muji heula ka Kangjeng Rasulullah. Name ayeuna paingan ganjarna tuhfah ti Gusti Allah. Aduh, sakitu agungna mulyana eta. Paingan sepuh tarakantunkeun. Kitu para tantosnya sadayana para bapak-bapak, para ibu-ibu kan kesok aya diaos qasidah anu muji junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu. Ya teh kalintang agungna ganjaranna ulah dikanten kade ke di akhirat bakal kaduhung. Ninggal jami tukang muji junjunan, aduh surgana. Aduh. Masya Allah. Sing bingah, sing atuh aduh. Eta mah nadongna kumaha we nya, sing pegrinya. Supaya nadong di Ranca Bantang mah gitu. Duka di saat cawuk kumaha nadongna aya Muhammadun basyarun wa laysa kal basyari bal huwa yaqutatun wa laysa kal hajari. Bari masak, bari dagang, bari tiasa antarnya pahlana eta melimpah-limpah ulah dikantunkeun muji Kangjeng Rasulullah. Allahu Akbar. Tah imut kitunya aya anu pesen hayung diterangkeun kitabna tina kitab naon eta ganjaran sholawat teh geudina Masya Allah. Seorang abdi kieu aya keneh langkung hebat lamun cai lewat tidak mal tinta na nyeratkeun ganjaran sholawat moal mahi. Tangkal kaisa alam dunya dianggo kalamna nu nyeratkeunana para malaikat moal cekap.
pangresa boya sepuh tamat teh paling eta mah bilangan hujan titik-titik hujan malaikat bisaeun sekian bilangan hujan tapi ganjaran salat mah teu bisaeun malaikat oge kan tadiasa geus dangna useur-useurna masyaallah tabarakallah alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah kadenya syukuranna kedah teras-terasan bahwa urang teh diurus dihuapan dibere tuangan dibere minuman dibere rezeki dibere istri dibere pameget dibere bumi dibere motor dibere si horeng sababeana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bajar atunya bajar urang tiap detik teh nyieurkeun shalawat sejak syukur kana jasana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gogok terang gogok naon ari gogok di paraban ku jalmi tong make 5 sasih 3 sasih aduh eta hormatna gogok kadulungan nyuat ngari dulungan gogoknya wah dijaga tukang ngaliwat digogok bisi ngaganggu dulungan nah ari jalma sanes 3 sasih tos 70 tahun si abdi can bisa pulang tarima ka Gusti Allah Masya Allah diparin tuang diparin rizki aduh napas teu kaetan nu sababiana teh junjunan wa ma arsalnaka illa rahmatan seluruh alam sababna junjunan tos sasepan urang berterima kasih kade bisa aya hadis wa ma'rufun la yushkaru tontan di dunia keneh kajalma utara daek bersyukur kamu berjasa alhamdulillah tah itu ieu mah pangarsa guru di Mekah nuju nyari ieu maca Jalalul Afham syarah Aqidatul Awam nyarios kieu wa mimma yajibu alal mukallafi wa mimma yajibu i'tiqaduhu kitu mah telapat mangsa alal mukallaf tina sawareh kewajiban kae ngagadkeun ngayakinkeun anu wajib ka sakabeh mukallaf naon annallaha azza wa jalla arsala nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin wajib hate urang tiap pinuhan hate urang lumasa urang teh geuningan dihuapan dipaparin kanikmatan di dunia di akhirat sababiahna teh Kangjeng Rasulullah. Kedua seorang pengasa guru wa minatan lil mukminin ayatna 107 surat Al-Anbiya tenas kitu mun telapat a'udzubillahi minasyaitonir rajim mangga pengawaskan sadayana wa ma arsalnaka jadi seluruh alam kanabian, alam malaikat, alam jin, alam sasatuan kabeh sababna neunang mareunang nikmatna teh ku ayana junjunan Kangjeng Rasulullah. Wa minnatan jeung diberi minnah ai minnah teh saur ahli tafsir nyaeta rezeki, ilmu, darajat, keamanan, kesuksesan eta minnah sebabna. Tantos sadenaganya kalau mau sadana sok aya sukses, garaduh ilmu, garaduh keamanan di batul makieu di urang mah di alta mah di ranca bentang alham
Minatan ayat sabaraha eta? Ayat 164 surat Ali Imran. Gusti Allah ngeringakeun ampidep teh jadi minah ke seluruh para mukminin, tapi iman spesial. Ai rahmatan mah ka kafir ka jalma anu pedegong bangkawarah nu salat nu teu salat kasasatuan sadayana nganikmati sababiana junjunan Kangjeng Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ai kanggo ijazah madrasah teh parantos diijazahan ku guru ti pangresa cekape nya. Alhamdulillah sing ngarampinya sadayana teh guru-guru ieu shalawat Jibril makasih arah karaos ari lapatna saketi pahlana melimpah padilahna ke kudu bener-bener ngamalkeun mah aduh aneh suruh aneh tukang malaik salat Jibril mah nya aya janji tukang sholawat bakal dipaparin 3 nikmat ku Allah. Hiji dipaparin ajaib, kedua dipaparin rogoib, katilu dipaparin manakib. Anu jalan sholawat mah berjalan teliren-liren. Insyaallah bakal karaos dia nu 3 sapalihna. Hiji ajaib jamak tina ajibah janten tukang sholawat anu nyaan mancana anu nyaan rotina istiqomahna bakal loba kaanehan duka kumaha jadi syukur pangitanya terutama di pasal at-taqwa di dia tangtosnya syukur nu nampi keajaiban sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu. Kaduana rogoib, ai rogoib segala kahayang bakal laksana. Rogibatun jamana rogoib. Ari katiluna nawasawana Gusti Allah bakal maparin manakib. Manakib teh nyaeta kamewahan. Sapertos Tuan Syekhatul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Eta sabunya diamok manakibna diarams. Tah tukang sholat bakal kenging manakib jamak tina manqobah insyaallah bakal eta janjinya umpang priyogina saparina tukang sholat teh bakal man aksara sholata alayya saur junjunan laki Allah biqalbin salim. Aduh ya Allah, jalma anu tukang rajin maca sholawat insyaallah patepang sareng Gusti Allah ngabantun hatean suci murni qalbin salim. Ana saur as-su'ar surat naon masa suaronya 88 ngadawukeun malaikat Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha tah anu bakal ngabantun qalbun salim teh jalma anu cinta nikmat bangga jalma anu bangga anu cinta anu nikmat nyeureurkeun shalawat salam ka Kangjeng Rasulullah. Masyaallah tabarakallah. Mudah-mudahan ngahaturkeun nuhun kasadayana urang ranca bentang kebarokahan pasantren at-taqwa di dieu nya kasepuhan guru sim abdi pangresa di at-taqwa muga-muga sing oge para penitia anu ngayakeun ieu kaayaan muga-muga sing pararanjang yuswana bari barokah dilumpahkeun rezekina bari barokah diseureurkeun amal solehna bari barokah nya dikengingkeun dipaparin ku Gusti Allah rahmatun bika hoyong kurang husnul khotimah sareng turunan urang wayahna ayeuna mah tos jamana lieur
buat nahan salah nyiptakeunana atanapi salah ngaracikna. Budak teh geuningan aduh ayeuna mah rupi-rupi piwarang kieu kalahong besok mah susu sapi atuh piwarang ngaji ya naon cek ulah nyalakeun budak tapi kade da sabab bisa jadi nu ngaracikna teu nganggo adab tata krama anu tos diburu ku Kangjeng Rasulullah sallallahu. Jadi budak nate dua aya jurig sareng jelema. Damal kieu sauna upami hubungan seksual sareng bojo teu nganggo bismillah, teu nganggo doa, terutama kedah mah ngaos takbir di 10 jalan. Insyaallah murang kalina bakal janten murang kali anu soleh. Ai jalmi soleh teh kumaha? Teu salah jalmi soleh. Bageur, taat, turut patuh kana aturan Gusti Allah sareng aturan Kangjeng Rasulullah sallallahu. Tah kumaha atuh? Da baheula teh ka tekuk si nguping ilmuna ayeuna we aya aturan hubungan seksual teh kedah kieu. Kedah nate naon saparina geuningan kedah pamanasan heula anu sae. Sok aya pamanasan tara atarapi padu dolewak wae. Kita gagal salawasna. Man ata ahlahu biduni mula abatin pakot jafani. Saur junjungan sajalma anu hubungan seksual jeung bojo tapi tanpa pamanasan eta jalma geus durhaka ka kami saur Kangjeng Rasulullah. Ayeuna ngawitan anu sok masih ngeureuyeuh mah nya pamanasan sing saralae. Kumaha cenah Pak Ustaz ari pamanasan teh naon ari pamanasan? Nu biung-biung nu angora nu anom geus sangewe. Ai pamanasan teh saparina mula abah teh nyaeta sok heureuy heula bercumbu heula hotel heula naon kucing-kucingan heula di kamar. Mula masah kadua mula masah ulah hilap. Naon ari mula masah basa Arab ceuk basa Sunda mah saling ragap heula. Sok ngaragap saling ragap tah. Mai atah kengtanya atah kedah asap baso asap kedah asap ari bubuahan ge nu asap benteng saeung ngora sayuran anu asap sae aduh bumbuna masyaallah tah ieu ge jalmi ngaracik jalmi kedah kitu sami kedah saur junjungan kedah mula abah heula mula masa heula muqabalah heula ai muqabalah mah sering gegel heula memang terus ieu teu kuat napas name di oper sana lagi. Ulah hilap bismillahirrahmanirrahim. Kadua Allahumma jannibna syaitan. Tah eta ulah rangkum. Aya deui saur ulama ulah hilap maca takbir 10 jalan. Allahu akbar. Allahu akbar. Insyaallah aslahallahu auladahu eta budakna bakal budak jadi budak saleh. Keur di kuburan teh ibuna ngarasa teu aduh nikmat ngajurungkeun si budak si anu geuningan jadi budak saleh. Tiap detik tiap waktu ngiriman ka saya ka mamah deudeuh teuing ujang nyai teu karasa ngajurungkeun hidup mah. Nikmat geuningan dan sababna murang kali soleh. Tah sapari supados janten murang kali soleh teh ngaos takbir ulah hilap 10 jalan. Kitunya insyaallah aya deui aya keterangan man aksarus sholata wassalam alayya aslahallahu auladahu. Ieu we
pendek na bicara mah ieu we urang sing seueur maca sholawat nyeueurkeun nyangakeun salat salam ka junjungan anu mulia atas perintah Allah dicontohan ku Gusti Allah seluruh ibadah teh anu dicontohan iwati sholawat sawana insyaallah budak-budakna bakal seueur saloleh pangarasa guru abdi di Cibabat aduh jalankeun kiai jalankeun sesepuh berkah pangarasa buya sepuh abdinya kan pun aki mah buya pangarasa buya sadintenna Jibril teh 25.000 kali Masya Allah tabarakallah bukan singgung suruh ka urang sadayana turunan urang sadayana sing janten ahli sholawat salam ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tah rupina ada usah asal kieu bapak carita ge terus kieu terus kana ustaz punten we ieu mah welentang tilam sono ka pangarasa guru di dieu nya pasantren At-Taqwa selengkap para panitia peniatannya muga sing dibalas ku Gusti Allah nya kasadayana ti awal dugi ka akhir amin ya rabbal alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.